Curang gembungan antukna putusan memeres sengketa Bapaslon Ecek Karyana di Pondah ku Panwaslu Sumedang. Sanajan kitu Ecek teu bisa narima karena eta putusan, turta boga rancang bakal nuluykeun eta kasus kahambalan pengadilan anu leuwih luhur. Musyawarah memeres kasus sengketa anu dilaporkeun ku Bapaslon Ecek Karyana ka Panwaslu Sumedang di papaesan Kuriricewan di papada Bapaslon jeung salah seorang wartawan elektronik Sumedang. Sanajan kitu eta kajadian teh henteu katutuluyan turta sidang diteruskeun ku Panwaslu. Gugatan anu diajukeun Bapaslon oge dipondah turta dibolaikeun ku Panwaslu lantaran taya bukti anu kuat. Kukituna putusan biluk tak termohon. Sajeroning kitu, pemohon Ecek Karyana turta Tatang Sudrajat henteu narima kana eta putusan Panwaslu. Pihakna boga rancang bakal nuluykeun eta pasualan kana hambalan pengadilan anu leuwih luhur. Pihakna ngerong Panwaslu Sumedang henteu saimbang lantaran ngantepkeun kasus erongan pangrojong pingin Ecek dipasrahkeun ka Bapaslon Sejen. Kukituna Ecek katut Tatang ngarasa dirugikeun. Alhamdulillah dengan kebijaksanaan Panwas yang begitu jelas ya. Cuman ya menyebelah. Percumalah diselesaikan di sini, mungkin saya akan banding ke PTUN aja. Ya, langsung banding aja gitu ya? Iya, banding saja, karena seolah-olah itu membiarkan. Ya, yang saya gugat itu baru faktual-faktual saja, saya belum ungkap dengan pidananya. Pihak Panwaslu nembrakeun upama ngarasa henteu sugema kana eta putusan, pihakna merek kalaluasaan ka pemohon pikeun ngajukeun eta kasus ka Pengadilan Tinggi Urusan Nagara. Keputusan yang dikeluarkan oleh Panwaslu Kabupaten Sumedang itu bersifat final. Tidak mengikat dan bisa kalau calon merasa tidak puas atas keputusan Panwaslu Kabupaten Sumedang, masih ada upaya hukum ke Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara. Putusan Panwaslu mangrupa hasil final teu bisa diungkit deui. Sajeroning kitu pemohon boga rancang bakal ngalaporkeun data anu dicangkingna patali jeung sajumlah pasualan dina prak-prakan pilkada kiwari ka KPK pikeun ngaguar kasus anu karandapan di Sumedang. Diki Darusman, Bandung TV.